ayeuna mah geus mau paduli arek ngomong kumaha bae. Penting mah ayeuna mah apel, komo diputuskeun ku awewe mah. Geus ayeuna mah ulah ngaralang di ugi deuk apel, kebon geus anggeus ayeuna mah bagian apel pokona mah geus cing. Heup ayeuna mah geus borong ayeuna mah kebon geus anggeus pokona mah ugi mah deuk apel ayeuna mah deuk miang ayeuna keneh borong teuing geus miang ayeuna. Aduh, adik aingnya datangan kata dibere ngomong sakacap-cap acan. Aduh, pok teh si Sugi ngomong cenah ge. Kabogo asli jeung di YouTube nah sewateun ka aing cenah. Kayak heula anu aslina ulah sewateun ka aing nya. Ka agugun anu ngarang ceritana. Assalamualaikum. Ndak. Waalaikumsalam. Alah si Abe. Dinda anaknya sewateun deh. Balik tiba. Lah, nuk balik si Sugih. Janggusan berfilm teh karek geder. Hari itu di situ nih, beng, omong beng. Oh, nya. Hari itu baik deh, kena temoran terpanjang orang teh langsung balik mah. Nanggas atuh doakan penonton gerek usahanya. Assalamualaikum. Ndak. Salam. Enggak kalebat. Yuk. Mangga cari. Ndak. Ndak. Hah? Mama nuju masak mun. Lagi masak Pantesan ini ada suara kresek-kreseknya. Ndak. Ndak teh masih sewot ka teh. Ya sakerdi. Bohongan ngabohong wae. Janji natos ameng tapi nate jadi-jadi. Ya maaf ndak ada teh kumaha ieu teh ku adi ditawai ku lancek ate di ditawai ka kebon ate. Amun teh ka kebon da kumaha ke teh aremam meureun di bumi na teh. Ndak keding teh di jajanan pan ku anak. Sa tujuan ka dia ayeuna ngajelaskeun ka nda. Deh, masalah ieu tos beresnya. Nya teh naon pun dari maaf. Nya gitu mah atuh nuhun nya nda. Da teh aya kabar tawa kumaha teh sanes selingkuh mah sanes ka mana-mana ongko mah pasti di kebon sareng lanceuk gitu. Nya sami-sami. Nda bade naros wios. Mohon biasa. Ya aku masih bisa bertahan sareng Darwin sikapna egois. Gampang ngambek sareng anu jiga budak kene. Ndak sadar namun hayang ngacapai kebahagiaan cinta pasti minta pengorbanan. Kau yang terindah di hidupku. Ku ingin hidup denganmu. Cie. Nyantosnya ndak ayeuna mah kan masalah tos beresnya, tos selesai kabehnya. Bade deui da mah ka dieu teh cuma ngajelaskeun tahun kulnya. Ya, wios. Wios mangga unda dijajakeun ka payun. Nuhun, ayeuna. Nyantosnya ndak bade euih nya. Nuhun hati-hati di jalana. Nuhun ayo.
Tina. Kulan. Ai Tina ke buka puasa. Trek yang naon? Duka sah bade sarong naon. Yus mas ya, mani asa hayang jeung lauk cai, tapi milariana ka mananya? Da ieu nama sarapisah. Soalna ditarungtuk PSBB. Mun sih susah ayo nama hayu bae karawa. Meser lauk anu mancingna. Yuk hayu yuk. Langsung karawana. Aduh si Sugi euy, teu percaya udah tahun kang ngambek gitunya yo. Ka urang teh. Geus aya nama di dieu heula. Niskeun pikiran. Punten. Mangga. Ai tempat pemancingan Didi di mana? Oh, tempat pemancingan. Itu teras ka handap ka ditu nang. Oh, muhun nyontos satu nuhun ya. Nya, sami-sami. Sami-sami. Aduh. Kasoredat euy. Ayo mancing teu munang-munang. Ya sabarin, ayo mengarana mancing mah orang teh butuh kesabaran. Monang acan mancing teh. Can isuk jenguk. Can menang-menang wa. Nya pantesan batu monang pancing noge. Kororeng bet kitu. Iya, pancing nu kieu ngaranna teh. Udah. Jangan uwa dibuka lah ya pancingan uwa ya. Nang mepeh di Malang gua mah. Jauh. Edek banget, Pak. Gua pancingna bagus. Tebakon bae ke saha nu meunang. Nya hayu. Pancing udah lala. Ayaan euy. Melentang. Kagian. Alah, sia Nang tenggo. Lumayan jang lebaran, jang keluarga. Lumayan ya. Ya sugan aleh ka dinding menang ya. Oh. Yang lain wah euy. Angkat. Wah, nanya. Nah. Ada baju euy. Baju. Lumayan yang lebaran ya. Apa semur? Heeh. Baju lebaran.
Udah bener kena pancing orangnya gorengnya. Pancing Gorengnya. seluang. Wah, bagus kita menang. Yang tenggo aing mah. Menang baju, Pak. Redek banget. Abang pancing na aos gitu. Mun geus marareun nang deuleu sakadeng dege aing memenang ya. Ulah sararombong masyarakat kecil. Nah, menang ya. Dalan wa ya menang ya. Stres padag edan. Curiga sebelah debai ya mah mancing teh. Aduh, ciput debai ya mah. Wah, udah basah ciput nate. Tas kenging teh acan laukna. Acan neng, kunaon gitu? Ih, tadi nama bade meser kanggo buka puasa. Aku naon kitu mani resep pisan mancing. Karena tim mancing, hati asa terang. Arti kata lelahna menunggu. Izinkan aku memilikimu, kan buat dirimu bahagia. Neng, agak yang pantun. Sok amangga bade pantun naon? Ikan hiu pakai bedak. Heh, di mana-mana oge ikan hiu mah teu aya nu nganggo bedak. Buhunya tin, sugan mamang eta mah rada-rada. Yuk tinggalkeun uhiu. Nyarinya sugan si mamang eta mah rada-radanya. Nya, stres nya. Sieun ah. Tinggalkeun pelaur ah. Sieun. Yuk. Aing mah ditinggalkeun ah. Geus aing mah pantun lagi ka penonton bae. Ikan hiu pakai bedak. Sia di tadi pugu eueuh lah kono make bedak teh. Aduh, mun dikokonya wa, sungut teh. Aing mah ka penonton. Hei penonton, ikan hiu pakai bedak oh ye. Iya ulah koyan. Ulah koyan. Hei penonton, ikan hiu pakai bedak. Entos lah ABG apal, I love you mendadak. Aduh, dipulaan di wae. Era kan dia nyumputnya. Nggak baik itu dicainya. Cikin ku era. Penonton, mantangnya di subrek, kese ngalah duit teh, Pak.